Aduh. Heh, Kang Cepot. Naon ulah? Aduh. Kunaon sedih jiga nu sedih kitu? Kuring mah teu ngarti kabogoh kuring bet ngamek poe bieu. Hah? Kabogoh maneh ngamek? Nah bisa ngamek kitu? Teuing teu ngarti kuring oge kunaon bet bisa ngamek ieu teh budak teh. Heuh, gara-gara naon maksud teh? Teu pira kuring teh eta budak teh. Heuh apan panggih jeung kuring bieu bieu peuting teh. Tuluy ku kuring teh dibere kembang, padahal dibere kembang kalakah ngamek. Eta kembang teh diteundeun dina ceulina. Oh, padahal alusnya kabogoh maneh teh dibere kembang. Nah, bisa ngamek kitu da ulah. Heuh, kembang na kembang api dibeledageun dina ceulina, da ngamek atuh. Nya heueuh teu belegug ngabeledug na ceulina dibere ngamek kayak kitu mah. Oh, aing mah kalakah itu ngamek, ieu ngamek kalakah didagungkeun ku si Kang Cepot.